Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Para jamaah anu mulia, oge sakumna mustami'in mustami'at, muhibbin muhibbat, dimana bae ayana, anu sadayana muga-muga salamina ku Allah dihujanan kalayan hujan welas asihna, kalayan hujan barokahna, kalayan hujan pangampurana, kalayan hujan nikmatna, kalayan hujan rizkina, kalayan hujan pituduhna, kalayan hujan pitulungna. Di dunya urang oge di alam kubur urang sareng di akhirat urang sadayana. Wabil khusus saderek urang sadayana mahaji di dieu sakula warga anu janten wasilah urang tiasa hadir dina ieu majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat, majelis muji, majelis doa, majelis tawasul, majelis silaturahmi anu kacida agungna dina sasih anu kacida mulyana, sasih hapit, yakni Dzulqa'dah, nyaeta sasih nu diagungkeun ku Allah. Urang ngariung ku ayana wasilah niat mulyana mahaji sareng keluarga besarna di dieu dina raraga ngayakeun haul mi'emut ka almarhum saroge mahaji nyaeta Bapak Haji Maman bin Bapak Warya anu mana dugi ka ayeuna parantos nincak sataun tina ngantuna, anu mana makna ieu haul adalah upaya hoyong ngadamel kasaean, upaya hoyong ngadamel pembelaan ka almarhum. Ku ayana doa urang sadayana anu hirup, doa papada muslim, papada mukmin. Oge ku ayana ihsan ngadamel kasayanana urang papada muslim ku ngahadiahkeun sebahagian tina ganjaran, sebahagian amal soleh. Dan tawisna nu pokok amal soleh anu ayeuna ku urang dilakonan, ngingkigna urang kana ieu tempat ngaos, hadirna dina ieu tempat ngaos, ngupingkeunana kana tausiah, ieu sadayana piganjaraneun wungkul silaturahmina urang sareng sasami umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng bacaan-bacaan anu marulia, boh Quran, boh sholawat, boh Fatihah, ya, tahlil, boh tasbih, tahmid, takbir, sareng sabangsana anu ieu sadayana disuhunkeun ganjaranana dihadiahkeun ka almarhum. Kitu makna haul. Dina makna haul pikeun umumna muslimin.
Beda jeung haul pikeun jalmi-jalmi tertentu. Ya, sapertos pikeun para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Nah, eta mah haulna aya sisi anu nembe sapalih. Nanging aya sisi hiji deui sapalih nyaeta malah mandar nepak cai malar ceret. Urang nepak cai. Tuh kan? Di mana nepak cai ya, ceretna ka saha? Ka urang. Jadi kan ieu panangan nepak cai nu dimaksudna mah hayang naonana? Hayang ceretna. Urang ngadamel kasayan ka para wali kan? Ka para ulama, ka para syuhada, ka para solihin kan? Pon kitu deui ka para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Sebenarnya mah da mahal keneh ceretna ti ditu, ceret barokahna, ceret rahmatna, ya, ceret ridona, leuwih mahal keneh ti ditu ti aranjeunanana ketimbang amal soleh urang nuku urang dihadiahkeun ganjaranana ka aranjeunanana. Maka urang hadir atawa ngahaolan para ulama, para wali mah leuwih condong kana urang nu butuh ku barokah aranjeunanana ketimbang susuguh urang ka aranjeunanana. Kan? Kartos ari ngahaolan nu umum mah leuwih condong kana urang berusaha nyuguh ka aranjeunanana ku ganjaran pirang-pirang amal soleh nu ku urang dilakonan. Kan? Lajeng ku urang disuhunkeun ka Allah ku bahasa ila arwahi atanapi ila ruhi. Pihartieunana teh nun Gusti mugi didugikeun ganjaran amal abdi ieu, aosan abdi ieu ka arwahna anu kitu. Nah, di dia aya dua, hiji aya ihsan, dua aya syafaat. Naon ari ihsan? Kasayan. Anu bakal dugi ka almarhum. Duka jadi naon keteh? Fatihah nu dihadiahkeun duka jadi naon? Kulhu falak annas nu dihadiahkeun sholawat mah jeung sabangsana termasuk urang hadir dina majelis sapertos kieu ganjaranana dihadiahkeun ka almarhum. Eta teh jadi kanikmatan anu urang teu terang. Anu ku Allah dipaparinkeun dina saat ayeuna ka alam kuburna disumpingkeun. Anu ku Allah Ta'ala dipaparinkeun sabada gugah ti kubur. Anu ku Allah Ta'ala dipaparinkeun di mahsyar, kan? Di tempat timbangan, di tempat pembagian catatan amal, buku catatan amal. Anu ku Allah dipaparinkeun dina waktu ngaliwat di luhureun sirotol mustaqim. Anu ku Allah dipaparinkeun di jero surga. Ieu ihsan teh kitu, kasayan teh kitu, kasayan teh. Sanes ukur ayeuna wungkul, ke dikubur bakal menang kanikmatan ayeuna wungkul lain. Kasayan eta teh bisa manja. Bisa nepi ka tuluy di surga teh menang kasayan tina hadiahna. Kan? Jalma muslim teh anu ngahadiahkeun eta ganjaran kanu sanes. Nah, nu kahiji ihsan. Naon ihsan teh? Kasayan. Nyaeta midamel kasayan. Hiji ihsan. Kan? Kadua, riungan seperti kieu teh jadi syafaat. Naon syafaat? Pembelaan. Nah, pembelaan kumaha? Pembelaan mah dina nalika
ieu ahli kubur teh keur disiksa atawa rek disiksa, bisa jadi nu keur disiksa dieureunkeun tina siksaanana. Bisa jadi nu rek disiksa teu tulus disiksana. Karena naon? Karena aya doa, kan? Ti urang, ti sasama muslim, teu. Kahartos teu? Karena aya istighfar mangmentakeun hampura ka Allah, kan? Keur eta jalma. Maka eta jalma tadina rek disiksa karena dosana, karena aya permohonan ti dulurna muslim nyuhunkeun pangampura ka Allah keur manehanana, diijabah ku Allah permohonan dulurna nu muslim teh, maka saat eta keneh Allah ngahampura dan ka eta jalma anu berdosa anu rek disiksa, kusabab siksaan teh kabehana ge sababiah dosa, maka teu tulus disiksana. Tuh. Anu keur disiksa kumaha? Nu keur disiksa begitu aya dulurna muslim nyuhunkeun pangampura ka Allah jeung rahmat ka Allah keur eta jalma diijabah ieu nu menta teh, maka harita keneh sumping pangampura Allah walas asih Allah ka eta jalma, maka nu keur disiksa eureun tina siksaanana, ngadak-ngadak seuneu nu keur ngabebela dina awakna pespar robah langsung harita keneh awakna tina genghek jadi alus deui, nyerina leungit, sieuna leungit, sedihna leungit seketika tadina keur aya dina guha nu pinuh ku langir raksasa, ku orai raksasa, ya. Malaikat anu nyiksa seketika berubah. Nah ieu teh jadi di gedong sigrong. Dan di alam kubur mah kitu. Jadi di alam kubur mah otomatis harita keneh tek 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 kita harita keneh gitu kan. Jol berubah we. Sagalana berubah we. Kuduana jeung kusuguhanana dulurna muslim. Matak acara seperti kieu haul-haul tahlilan sangat perlu, sabab eta dan jadi ihsan tegesna jadi kasa mun bae ahli kubur eta teh memang salamet da eta mah soleh gitu kan. Jadi tambah beunghar, jadi tambah kanikmatanana karena aya kasayan nu dikintunkeun ku Allah gitu kan, tina amal soleh dulurna muslim ka eta jalma. Tuh, nu kadua jadi naon cenah? Syafaat. Tuh. Mun bae eta ahli kubur teh rek disiksa jadi teu tulus. Mun keur disiksa jadi eureun. Ya, kusabab pembelaan nyaeta doa. Ya, doa jeung mentah hampura ka Allah keur eta ahli kubur. Umatak dina Quran dicontohan apan ku Allah didauhkeun. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Rabbana nun Gusti pangeran abdi sadaya. Ighfir lana mugi Gusti ngahapunten kana sagala dosa perdosaan abdi sadaya. Wali ikhwanina sareng kana dosa perdosaanana dulur-dulur abdi sadaya papada muslim. Alladzina sabaquna bil iman anu parantos mayunan ka abdi sadaya ngadeuheus ka paduka kalayan nyanak iman. Tuh. Dina Quran ieu. Urang sadayana diparentahkeun ku Allah. Diparentahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun ngadoa teh ulah keur urang wungkul. Mun mentah hampura teh ulah keur urang wungkul.
mun menta rahmati Allah walas asih Allah ulah keur urang wungkul. Tapi keur sakabeh muslimin muslimat mukminin mukminat. Aya hiji sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadoa doana teh kieu, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Gusti hapunten abdi, Gusti hapunten abdi, Gusti hapunten abdi. Ku junjunan ditoel pundakna. Dauh junjunan walil muslimina wal muslimat, kan? Ya, jeung keur sakabeh muslimin muslimat, mukminin mukminat. Tuh. Maka orang penting, tahlilan penting, kan? Haul penting. Coba, lamun ayeuna saurang weh nu nyieun kasayan ka ahli kubur. Ahli kuburna memang salamet. Tina kasayan saurang anu disuguhkeun ka ahli kubur ngadadak di kuburna jadi beungharnya caka. Atawa kusababiah eta hiji jalma ahli kubur keur disiksa jadi eureun tina siksaanana. Piraku urang teu bagja. Urang mun boga indung boga bapa, mun urang ditingalikeun panon urang kana kaayaan alam kuburna tuluy urang ningali keur dibeulem ku seuneu ngababela keur koceak dengek nu bisa nulungan. Tiba-tiba tidinya pes parem berubah tuh urang nyaho kunaon pangna ieu jadi berubah jadi eureun jadi teu dituluykeun disiksana jadi salamet di alam kuburna. Oh cenah ku sabab doana si anu tuh siga kumaha urang atohna, siga kumaha urang bagjana. Matak wajar we atuh mere ngopi mere dahar kanun nahlilan inung bapa urang. Wajar we atuh urang mun ayeuna sok aya nuku naon amplop segala rupanya. Wajar we atuh dalam mun ningali mah ka alam kubur siga kumaha alam kubur teh kan tuluy ningali kana ceuyahna ganjaran nikmat keur eta anu ditahlilan teh. Pira ku urang teu atoh moal kurup kahadean urang kanu tahlil moal kurup jeung kanikmatan nu ku Allah dibikeun ka ahli kubur tina ladang tahlilna nu tahlil. Komo lamun ahli kubur teh rek disiksa jadi teu tulus, keur disiksa jadi eureun tina siksaanana. Kapeung-kapeung kan? Kapeung-kapeung aya jelema yang nebus anakna dan tina siksaan kajenting 100 juta 200 juta 300 juta aya nu 1 miliar 2 miliar tuh kan bari henteu disiksa bari teu diteungeulan aya nu sanggup mayar 30 miliar segala rupa. Ukur hayang naon? Hayang teu tulus dikerem. Lain kumaha lamun ditinggalikeun kana siksaan di jero kubur. Siga kumaha siksaan jero kubur tong dianggap sepele. Catet tah ku urang sadayana nya. Matak kan kasadayana umat Islam ya kan. Terutama sahabae ya umat Islam ahli sunnah wal jamaah sing nyaraah kanu jadi inung kanu jadi bapa. Kerju menang di dunia teu bisa kumaula, teu bisa barang bere, teu bisa ngagenahkeun, teu bisa malah kapeung-kapeung tibalik ka inung bapa nganyerikeun, ka inung bapa nyedihkeun, ka inung bapa nyusahkeun. Tah, cik atuh geus maot inung bapa ieu kayaknya. Diajar nyieun kahadean, senangkeun inung bapa urang. Kunaon? Ku kasolehan urang. Senangkeun inung bapa urang, kunaon? Ku rajin ngahadiahkeun ganjaran amal soleh keur inung urang, keur bapa urang. Kunaon? Ngajak tatangga baraya, bantuan mangdoakeun inung bapa urang, bantuan mang nyuguhkeun Fatihah kulhu falak winas ganjaranana keur inung bapa urang. Kan? Tak ieu teh diajar nyieun hade kanu jadi inung bapa kan ka indung ka bapa kanu jadi guru kanu jadi dulur kula warga utamakeun
beh dituna ka muslimin muslimat mukminin mukminat. Catat ya ke urang sadayana. Ya. Tak ieu tina ieu riungan ieu. Ieu mah lain ukur tahlil. Tapi oge ieu mah ilmu. Sabab ganjaran hadir dina majelis ilmu, ganjaran riungan ilmu eta jauh moal bisa dibandingi ku ganjaran tahlil maca Quran puluhan tamatan. Mata kasararea ngabejaan. Mun nyieun tahlilan, mun nyieun haolan, ulah ukur tahlil wungkul. Da tahlil mah sunat. Ganjaran nu kaditu nepi teh ganjaran sunat. Tapi ayakeun majelis ilmu ulama sinah masihan tausiah pembahasan ilmiah ganjaranana kaditu ieu mah wajib. Teuh, kan? Kahartos teu ganjaran nu nepina ge ganjaran tina amal naon? Amal wajib. Amal wajib ya. Kan? Da kudu aya we ustad anu tausiah eta, teu kan? Unggal tahlilan teh kitu. Sabab ganjaran tina majelis ilmu jauh lebih gede tibatan ganjaran tina tahlilna, tina maca Qur'an. Sebab tahlil maca Qur'an mah tasbih tahmid mah hukumna sunat. Ari ngaji ilmu hukumna wajib. Kahartos henteu? Kahartos henteu? Kahartos henteu? Lajeng pembahasanana di dinya diantawisna pembahasan wajib. Pembahasan nu nyangkut tauhid, pembahasan nu nyangkut sifat-sifat Allah, tuh kan? Pembahasan anu nyangkut mersihan ati, sifat-sifat hate anu terpuji kumaha anu tercela kumaha. Pembahasan tentang fikih-fikih anu wajib diusahakeun ieu supaya ganjaranana kabeh jadi ya, supaya kadutuna ge pohara ganjaranana insyaallah ya. Tina ieu riungan moga-moga sing didugikeun ganjaranana ka almarhum ya, Bapak Haji Maman sing jadi syafaat sing janten nikmat kadituna nya anu luar biasa oge janten rahmat kaberkahan hidayah taufik pikeun sadaya kulawargina pikeun sadaya turunanana atuh pikeun urang sadayana jeung kulawarga urang sadayana jeung turunan urang sadayana ila ruhi Bapak Haji Maman bin Bapak Waria. Al-Fatihah. Maghdubi alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Sakitu nu kabeh hatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.